Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafaa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fakullan akhadna bidambi faminhum man arsalna 'alaihi hasiba wa minhum man akhadathu as-sayhah wa minhum man khasafna bil ardh wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu yazlimuhum walakin kanu anfusahum yazlimun. Shadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattah ya Alim, iftah lana futuhal alim. Para bapak, milah para ibu, hadirin wal hadirat anu kula dimuliakeun. Puji syukur alhamdulillah urang sangakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparingan nikmat anu kalintang ageng sareng seueur, sehingga wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Namun urang ngitung-ngitung nikmat Allah maka itu saking seueur nikmat anu ku Allah dipaparingan ka urang sadaya. Maka sekali deui tasakur bi nikmah ieu ku urang bersyukur ka Allah ku cara ningkatkeun kualitas iman sareng takwa, menjalankeun parentah Allah, tebihkeun tina larangan-larangan. Nu salajengna sholawat wassalam muga tetap dilimpahkeun ka junjungan alam yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para ahlina, ka para sahabatna, tur dugi ka umatna ila yaumil qiyamah. Para bapak mila para ibu rahimakumullah, dina surat Al-Ankabut ayat nanti tinggalin nomornya itu. Fakullan akhadna bidambi, jeung sakabehna masing-masing atau tiap-tiap umat kaum akhadna bidambi, kami nyiksa ku alatan dosa, ku sabab dosana. Faminhum man arsalna 'alaihi hasiba, di antara maranehna aya nu kami dikirim hujan angin. Wa minhum jeung di antara maranehna man akhadat husayhat, aya nu kami disiksa ku guludug bentar gelap. Wa minhum man khasafna bil ardh, yang di antara maranehna aya ku kami di sapu bumi bizambika, apa itu ku angin topan atau ku gempa sehingga rata. Wa minhum man aghraqna, jeung di antara maranehna aya ku kami diteulungkeun. Wa ma kana Allahu liyazlimahum, maka Allah henteu ngadolimi berbuat dolim ka maranehna. Walakin kanu anfusahum, tapi kabuktian maranehna anfusahum yazlimun, berbuat dolim aniaya ka diri maranehna sorangan. Wallahu a'lam bishawab. Para wali sadaya rahimakumullah,
Upami tadi sekilas orang maca ayat, setiap kaum, setiap jalma ku Allah bakal disiksa kusabab dosana. Aya anu disiksa diturunkan azab turuna hujan angin. Aya deui anu disiksa ku Allah ku ayana bentang gelap duduk anu hancurkeun bahkan membakar. Aya deui anu disapu bumina anu ku topan atau ku gempa bumi lebih karata. Aya deui anu ku kami diteuleumkeun di lautan atau di walungan ku ayana banjir bandang. Nah, hadirin wal hadirat rahimakumullah, fenomena alam anu diterangkeun dina Al-Qur'an ieu bukti ayeuna. Ieu ayat nerangkeun kejadian zaman para nabi kapungkur. Sebab sunnatillah, sunnatullah, sunnah Allah, ketetapan Allah, ia akan selalu berulang. Falan tajida li sunnatillah tabdila. Sunnatillah mual ayat terjadi perubahan wala tahwila. Ini akan selalu berulang di zaman ke zaman, sehingga ayat Quran di zaman Nabi Muhammad nepi ka zaman ayeuna nepi ka yaumul qiyamah tetap berlaku bagi manusia anu kedah terus diimani bahkan ditegakkeun. Termasuk ayeuna fenomena alam anu terjadi di alam dunia, khususnya di negara orang bangsa Indonesia, terjadi berbagai musibah. Ternyata bukti ayat nerangkeun di Indonesia baik atau seueur musibah. Aya nu badai, aya nu banjir bandang, aya nu gempa bumi ta Sulawesi, gempa deui aya. Kemari Sulawesi Barat ayeuna anyar deui. Jadi ieu teh upami pikeun jalma nu beriman mah urang kedah langkung takarrub, tafakkur tadabbur kana ayat, terus tafakkur kana alam, sehingga hasil tina tafakkur sareng tadabbur teh bakal ayana tazakkur, eling ka Allah Subhanahu wa taala. Tafakkur mikirkeun ayat-ayat Allah dengan ayat anu aya di alam. Jadi objek ayatna teh ayat kauniyah tafakkur. Sami ditanzurun ningali merhatikeun eta ge ayat-ayat Allah ayat di alam kauniyah. Terus dipadukeun sareng tadabbur kana ayat-ayat Allah anu aya dina Al-Qur'an. Dina surat Al-Ankabut ayat ke-38 dina. Ketika orang dipadukeun, dibayinahkeun di ayat, dibuktikan di alam semesta, khususnya negara orang gitu, terus ditembongkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Maka pantas dina ayat sanes sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Jadi sengaja ke Allah Subhanahu wa taala kami bakal nembongkeun tanda-tanda kekuasaan kami
fil afaq di segenap ufuk, di segenap penjuru dunia, wa fi anfusihim jeung dina diri manusia eta sorangan, hatta yatabayyana lahu annal haq, sehingga jelas pikeun manusia bahwa Allah adalah al-haq, ketetapan Allah al-haq, Quran adalah al-haq. Jadi para ibu saudara para bapak rahimakumullah, dina eta ayat dijelaskan bahwa turunna azab kita bidanbi, akhadna bidanbi, kullan akhadna bidanbi, masing-masing tiap-tiap peristiwa, tiap-tiap tingkah laku manusia ku kami bakal dibalas ku siksaan. Maka orang ayeuna ulah merasa tenang, justru orang tidak langkung takarrub, lebih mendekatkan diri ke Allah Subhanahu wa taala. Sabab dina ayat sebutkeun wa maka Allah yazlimahum, ketika Allah nurunkeun bencana musibah ka manusia teh lain Allah berani nganiaya, sanes Allah berbuat zalim ka manusia, tapi justru manusia itu sendiri anu mendolimi diri mereka sendiri. Penari zalim teh istilah pengertian zalim secara istilah teh nempatkeun hiji barang lain dina tempatna, wa syai'in fi ghairi mahallihi. Terus orang berbuat dolim, manusia berbuat dolim itu ketika nempatkeun dirina lain sebagai hamba Allah. Justru anu aya malah anu menentang ngalawan karena aturan Allah. Panari hamba Allah mah wajib taat sebagai abdi terhadap makmur, wajib taat ku cara ngajalankeun ad-din. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Tapi kenyataanna justru malah maksiat teu ngalaksanakeun perintah Allah, maka eta berarti dolim ka dirina sorangan, mendolimi diri sendiri. Walakin kanu anfusahum yadzlimun, tapi maranehna kenyataanna mendolimi diri maranehna sorangan. Sehingga secara istilah dolim tadi itu nempatkan sesuatu bukan pada tempatnya. Terus dari secara bahasa dolim itu artinya gelap, zulmun, zulumat, kegelapan. Nah, ketika diri orang menempatkan diri sebagai hamba Allah, ketika orang melaksanakan perintah Allah, berarti orang menjalankan ayat Quran. Sedangkan ayat Quran adalah cahaya ke diri orang. Kalau Quran tidak dilaksanakan, berarti orang ayadina kegelapan. Kegelapan itu namanya zulumat. Sifat Quran nurun, cahaya kenyaangan jiwa manusia. Ketika nurun ala nurin, cahaya Quran berpadu sareng cahaya fitrah dina diri manusia. Ketika manusia secara fitrah menerima Quran sebagai cahaya, yahdillahu linurihi mayyasha, maka dengan kehendak Allah bakal masyan pituduh karena eta cahaya Quran pikeun jalma nu dikersakeun. Jadi ketika Allah ngersakeun hiji jalma kenging hidayah tina Quran, pemana ketika orang menerima Quran anu dibacakeun dina berbagai pangaosan, diterangkeun, dijelaskeun, terus menyentuh karena hati orang, eta berarti orang teh kena cahaya Quran. Bukti nyentuh
orang merasa sieun ku ancaman Allah, terus orang ningkatkeun ibadah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bukti kasentuh ayat Quran teh berarti orang berusaha ngajalankeun sadaya perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya orang teu kalebet jalma anu ngalawan kana aturan, teu kalebet jalma anu aya cicing dinu poek zulumat. Pancilakana pang urang nya dinu poek teu apal naon, sagala dirumpak, sagala ditajong, sagala dilanggar upami ketika orang aya dina zulumat. Mudah-mudahan ketika orang sadaya menjadikan Allah sebagai as-somad, tempat bergantung, ketika orang menjadikan Allah sebagai al-ma'bud, tempat diibadahi, al-maksud, tempat anu dituju, tempat anu dipinta Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah bakal memberikan hidayah. Jadi ketika orang sadaya menempatkan diri sebagai hamba Allah, menerima Quran sebagai aturan ke diri orang, maka berarti Quran teh menyentuh hati orang, nyaangan hati orang, maka orang selamat tina kezoliman, selamat tina kegelapan. Pancilaka lamun geus dina poek mah tadi teh sagala ditajongnya, sagala dilabrak. Bahkan di ayat nusanes mah hatta idza akhraja yadahu lam yakad yaraw, nepi ka leungeunna sorangan teu katingali saking poekna. Ieu pemahamanana nya berbagai pelanggaran aturan pembunuhan, pemerkosaan sadayana. Maksudna mah sampai dulurna sorangan, orang tuana sorangan an jadi korban eta saking gelapna manusia, saking poekna hati manusia, yaitu ketika aya di zulumat. Bisa jadi anaknya jadi korban ketika hatena poekeun, bisa jadi ibuna jadi korban, atau bapakna, atau sahabat anu caket di sareng dirina bisa jadi korban. Sabab tadi digambarkeun age ketika kegelapan, berbagai kegelapan berlapis-lapis, poekna teh berlapis-lapis, maka leungeunna sorang gemal katingali ila akhrajana iya lam yakad yaroha. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, eta cilakana ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala kemasihan cahaya, kemasihan pituduh ka urang, fama lahu min nurin, maka urang moal meunang cahaya. Mudah-mudahan ayat Quran demi ayat Quran anu dibacakeun setiap Jumat subuh bisa jadi cahaya ke hati orang sadaya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kebenaran penting bagi bahasa Indonesia Kuring. Jadi orang berusaha hati-hati supaya azab ancaman Allah turun, maka orang harus selalu ada dina aturan Allah. Orang tutup ku doa kifaratul manis narangala. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.